واغفر لي آمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه ومدنا بأسراره. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kawan kulluhu zulmatun wa innama anarahu zuhurul haqqi fihi faman ra'al kawan wa lam yashhadhu fihi aw indahu aw qablahu aw ba'dahu faqad a'razahu wujudul anwar wa hujibat anhu syumusul ma'arifi bisuhbil athar. Kawan utawi dunya kullu sakabehe kawan iku zulmatun poek gelap mandra tau gelap wa innama narawlan pastine madangaken ing yasi kawan apa zuhurul haqqi zahire hak Allah bihi ing dalam kawan faman ra'a mangka sing sapa kang ningali yasiman al kawan ing dunya walam yashhadhu lan ora nyaksian man ing Allah fihi ing dalam yasi kawan au indahu atawa ing dalam sanjingi kawan au qablahu atawa samemeh kawan au ba'dahu atawa sabadane kawan faqad a'wazahu maka teman-teman diporotkeun silau cek bahasa Indonesia serap gitu ing yasiman apa wujudul anwari onone cahaya wa hujibat lan kalangan anu saking yasiman apa syumusul ma'arifi pira-pira cahaya ma'rifat bisuhbil asar kalawan pira-pira mega dunia. Dina hikmah nomor ke-14 musonib ingin membangunkan kita dari tidur lupa kita tentang siapa kita dan siapa Allah. Seperti dia al-kawan kulluhu zulmatun, dunia itu sadayana oge bernilai zulmah adam teu aya. Jadi kullul kaun kullud dunya wa ma fiha zulmatun. Kabeh ge nilaina eueuh. Ya, jadi ari poek teh eueuh, sabab biasana boro-boro nu eueuh, nu aya ge ari poek mah jadi eueuh. Bener teh? Tak zulmah teh eueuh. Wa inna ma'anarahu zuhurul haqqi fihi, dan dunia yang setadinya bernilai gelap atau tidak ada bisa menjadi ada itu karena ada zuhurul haqqi fihi, karena ada nilai-nilai ketuhanan. Dunia muasana tidak bernilai akan menjadi bernilai ketika ada nilai-nilai Allah, nilai-nilai kebaikan. Faman ra'al kaun walam yashhadhu fihi au indahu au qablahu au ba'dahu, barang siapa yang melihat dunia, melihat alam semesta, melihat segala ciptaannya, tetapi dia tidak melihat Sang Maha Pencipta, faqad a'wazahu wujudul anwar, maka dia telah disilaukan oleh sinar itu sendiri. Jadi dia
non orang dalam menyikapi melihat dunia itu bermacam-macam. Ayo pas ningali dunia teka tingali Allahna, aya pas ningali dunia kakarak ningali Allah, aya kakarak ningali Allah kakarak ningali dunia. Ada tingkatan manusia dalam menilai menyikapi tentang segala ciptaan Allah. Ari jelema model urang mah ningali dunia teu katingali dunyana, nu kadeuleu teh dunia. Nah, bener teh. Nya ningali goreng oncom bala-bala haneup teu apa dunyana saha. So, bener teh. Si Epul disuguhan goreng bala-bala haneup, jeung kopi masih kene ngebul. Pernah teu ngabayangkeun dunyana saha? Ya, urang disuguhan dahar jeung sate kulo penog samu haneup keneh jeung sambal tarasi kurawat galeng. Teu pernah mikiran saha nu nyanguna, padahal nu nyanguna sebetulnya atlet kesang, tapi teu pernah ingat. Jadi ada satu orang yang melihat dunia tidak pernah melihat sang pencipta. Muka dulu teh dunia. Ya, tapi aya jelema nu kadua. Tingkatan kadua ini rada alus meusan. Mana pas ningali dunia, geus katingal dunia, ting saha nu dieuna. Oh, pas urang disuguhan goreng bala-bala haneup ting itu sana ngagorengna, oh pasti si Dewi. Nya langsung kan kamu gorengna. Ah kurang karek di kuliah kan duit 10.000 sebab geus mingguan bala-bala anu. Aya konsekuensi. Anu katilu mah lu heboh mana? Samemeh ningali dunia, geus ningali duniana. Jadi samemeh ningali alam dunia, samemehna dia sudah mengenal siapakah Sang Maha Pencipta. Maka dina dalilan dia jaringanannya Allah aya dalilna naon? Dalilna ciptaan Allah. Eta teh kelas 2. Jadi ningali heula dunia kakarak ningali Allah. Kelas 1 mah ningali Allah samemehna ge kakarak ningali alam dunia. Allah teh aya dalilna dunia. Dunia teh aya sabab aya nu nyieuna. Tuh beda kan jelema. Jadi aya nu ningali seueur kakarak ningali haseub, aya jelema ningali haseub baru melihat seueur. Dua hal yang berbeda. Tapi nu katilu leuwih parah nya eta ningali haseub teu pernah mikiran seuneut. Teh namun mikiran seuneut nu penting mah haseub oh we batuk gitu. Tah eta nu katilu. Nah, lamun urang ningali dunya teu ningali dunyeuna faqad a'wazahu wujud anwari. Kita sudah disilaukan oleh cahaya ketuhanan. Wa hujibat anu syumuzul ma'arif bi suhbil athar, dan kita sudah terhalangi terhadap hati kita beberapa atau berbagai macam ma'rifat kepada Allah. Jadi singkatnya dunia adalah kegelapan, hanya cahaya Allah lah yang menjadikan dunia menjadi gemerlap. Diulangi, dunia adalah kegelapan, hanya cahaya ilahi yang menjadikan dunia menjadi gemerlapan. Nah, oleh karena itu pandai-pandailah kita melihat dunia langsung dikembalikan Sang Maha Pencipta. Ningali awewe di jalan tong ditempo awewe mah minting ali saha nu nyieuna. Oh, bapak anak cenah singaha nu nyieun bapana? Oh, aki na cenah saha nu nyieun akina? Uyut na cenah saha nu nyieun uyutna? Bau na cenah sok aya tungtung namanya bakal bingung ngajawabna ge. Uyut bau jangan waring ka semua kacang baur kajuna naon? Nabi Adam kemudian Adam sah. Harap nanti. Oh Allah. Jadi tersempat orang nalak neueuk kana pimping awewe sabab bingung mikiranna ge Allah geus urang teh awewe ge. Pas urang sadar teh kapana cenah awewe teh geus kalaut aja. Jadi sama ya. Nah, jadi berarti tingkatan manusia ada di 3. 1 melihat Allah, baru melihat dunia. 2 melihat dunia, baru melihat Allah. Nu katilu mah nya bisa tadi teh ma'ahu. Ya, bareng pas ningali langsung ningali Sang Maha Pencipta. Eta mah tergantung tingkatan manusia. Urang nu mana nya rasakeun ku urang. Ya, urang mah kaditu teh asup kaditu teh. Gitu. Salajengna mimma yadulluka ala wujudi qahrihi subhanahu wa ta'ala an hajabaka anhu
bima laisa bimaujudin ma'ahu mimma iku satengah saking perkara ya dulu kakang nuduhaken ya si ma ing sirah ala wujudi qorihi ing atase ana kawasa ne Allah subhanahu wa ta'ala an utawi enta hajabaka halangan Allah ing sirah anhu saking Allah bima kalawan perkara laisa kang ora ana ma iku bimaujudin kang ana ma'ahu sartane Allah. Lebih memperdalam terhadap bait yang sebelumnya. Cek tadi ada Allah, ada dunia. Allah pencipta, dunia yang diciptakan. Allah maha ada disebut sebagai maujud. Ai maujudnya hadir, bukan hanya sekedar ada. Hadir. Nu kaduana dunya, ai dunya mah berarti zulmatun ai adamun. Nu jadi aneh, dunia teh eueuh, tapi kunaon urang bisa teu ningali Allah gara-gara kehalangan ku dunia. Suatu yang aneh. Kenapa aneh? Mimma yadulluka ala wujudi qorhi, termasuk bukti Allah itu kuasa an hajabaka anhu bima laisa bimaujudin ma'ahu. Allah mampu menghalangi hatimu melihat Allah dengan sesuatu yang tidak ada. Biasanya lamun urang hayang ngahalangan kunaon? Kunaon aya ya. Lamun urang hayang ngahalangan panon supaya ulang ningali dihalangan ku keresek hideung. Halangan ku nu poek-poek, dan tadi halangan ku kaca nu herang kieu, halangan teu? Teu kahalangan atuh dihalangan ku herang pada kieu mah sok. Urang supaya ulang ningali Allah halangan aku ieu. Lain kahalangan beuki eces. Soalna kacamatana Suryakanta. Nah, ari ceuk logika manusia mah ngahalangan teh kudu ku perkara anu aya, tapi Allah kuasa bisa ngahalangan perkara ku perkara anu eueuh nyaeta dunia. Sekali lagi mohon dicatat, Allah lain kahalangan. Dan mungkin Allah kahalangan ku perkara eueuh. Ya, Allah aya dihalangan ku dunia, dunia teh Allah kahalangan ku eueuh. Jadi naon atuh? Hate nu kahalangan ningali Allah. Jadi lain Allah nu kahalangan, urang nu kahalangan. Ya, siga kieu we urang nya di ditu aya jelema urang ditempo terus panon urang dihalangan. Itu nu eueuh apa urang teu ningali? Panon urang nu teu ningali nu mah aya. Ya, eueuh cenah leuwih eueuh panon sia eta kahalangan. Kucileuh sagede sikenan. Oh, nya mah teh. Jadi tong salah nyebutna. Kenapa Allah tidak kelihatan? Karena Allah kehalangan. Salah eta nyebutkeun Allah kehalangan. Panon maneh nu kahalangan. Allah teu pernah kahalangan. Piraku nu nyieun kahalangan ku dijieun. Piraku kuasa kahalangan ku nu lemah. Piraku Sang Maha Ada kahalangan ku perkara nu eueuh. Jadi panon urang. Jadi menghalangi mata kita terhalang oleh sesuatu yang tidak ada untuk melihat Allah. Gasnya ala kullu syai'in ma khalallahu batil wa kullu na'imun wa kullu na'imin la mahalata za'il, kan gitu. Ya, ingatlah bahwa setiap perkara selain di Allah, dunia berarti batil, batal. Ai batal itu berarti za'il dawud ayat nilai, akibat tidak bernilai sedikit. Kaifa yutasawwaru ayang jubahu syai'un wa huwa alladzi azhara kulla syai'in wa kaifa yutasawwaru lan kaya apa kagambarkeun apa aya jubahu yang tangah halangan ing Allah apa syai'un sawiji-wiji wa huwa utawi Allah iku alladzi azhara kang ngadohirkeun ladzi kulla syai'in ing saban-saban sawiji. Wa kaifa yutasawwaru lan kaya apa kagambarkeun apa ya jubau yang tanghalangan ing Allah apa syai'un sawiji-wiji wa huwa hali utawi Allah iku ala zazuhara kang pertela ya lanti di kulli syai'in kalawan saban sawiji-wiji. Kaifa yutasawwaru kaya apa kabayang kagambarkeun apa ya jubau yen tak ngahalangan ing Allah apa syai'un sawiji-wiji wa huwa hali uti Allah iku ala zazuhara kang
pertela ya lati fi kulli syai'in dalam sawiji-wiji. Wa kaifa yutasawwaru lan kaya apa kagambar kenapa ya jubau yang tanghalangan ing Allah syai'un sawiji-wiji. Wa huwa utawi Allah iku alladzi zuharakan pertela lati li kulli syai'in karena sawiji-wiji. Wa kaifa yutasawwaru lan kaya apa kabayang kenapa ya jubau yang tanghalangan ing Allah syai'un sawiji-wiji. Wa huwa utawi Allah iku az-zahir kang nyata qabla wujudi kulli syai'in sameme saban wujud saban sawiji-wiji. Kaifa yutasawwaru la kaya apa kabayang kenapa ya jubau yang tanghalangan ing Allah syai'un sawiji-wiji. Wa huwa uti Allah iku adharu leuwih zahir min kulli syai'in saking sawiji-wiji. Ieu mah hanya elat logis. Alasan logis. Cek tadi kenapa Allah moal kahalangan? Nu kahalangan justru panon urang dibere alasan anu logis. Masuk akal. Ya. Hiji, kaifa yutasawwar ayah jubahu syai'un wa huwa alladzi azhara kulla syai'in. Rek kumaha Allah kudu kahalangan? Apan Allah anu nyieuna. Azhara kulla syai'in, Allah nu nyieun, Allah nu ngayakeun, teu mungkin kahalangan kudunya. Pan Allah nu jadi lalakon ieu. Lalakon itu tidak pernah tertutup oleh peran tambahan. Kenapa Superman terlupakan di film Superman gara-gara aya nu gelo ngaliwat? Teu mungkin. Ya, tetepnya lalakon. Allah lalakon azhara kulla syai'in nu nyieun. Hiji, logis kedua, kaifa yutasawwar ayah jubal syai'in. Rek kumaha Allah kahalangan geura? Wa huwa alladzi zahara fi kulli syai'in. Dina setiap barang ada Allah. Bi kulli syai'in. Ya. Al-mustaqillun bil asya. Berarti salihim ayatina fil afaq. Kan Allah teh aya dina naon-naon oge tadi dina sebelumnya sudah ada. Dina gunung aya naon? Aya Allah. Aya kuasa Allah. Dina langit aya naon? Aya kuasa Allah. Kira kudu teu katingali. Setiap hari kita menyaksikan ciptaan Allah, mana mungkin kita bisa melupakan Allah begitu saja. Setiap hari kita makan nasi, mana lupa kita terhadap sawah. Tak mungkin kan? Setiap hari kita merasakan kasih sayang orang tua, mana mungkin kita bisa melupakan orang tua. Unggal poe bikul syai'in setiap. Alasan katiluna kaifa yutasawwar ayah jubahu syai'un. Rek kumaha Allah kudu kahalangan wa huwa alladzi zahara fi kulli syai'. Dan Allah begitu nyata di dalam segala ciptaannya. Di jeroana, di luarna, alasanna, sebabna, akibatna. Lillah billah fillah minallah kan gitu. Ya. Gunung dijieun kusaha ku Allah. Dina gunung aya naon? Aya kuasa Allah. Jang naon dijieun? Karena ada Allah. Karena sebab ara-ara dan sebagainya. Maka dijieun kenapa banyak? Aya al-azhara bi kulli syai'in, fi kulli syai'in, macam-macam. Ya, jadi teu aya nu tanpa Allah. Logis nu kaopat. Kaifa yutasawwar ayah jubahu syai'un. Rek kumaha Allah kudu kahalangan wa huwa alladzi zahara li kulli syai'in. Allah anu begitu nyata likulli untuk sebab penciptaan sesuatu. Kenapa dia diciptakan? Datang dari Allah, pulang pun kepada Allah. Billah minallah ilaih. Itu kami oke. Kacidalieuna welang urang nepi ka mopohokeun Allah. Kaifa yutasawwar ayah jubau syai'un. Rek kumaha Allah kudu kahalangan wa huwa zahir qabla wujudi kulli syai'in. Allah geus aya meme aya. Geus aya meme aya. Bayangkeun. Anu urang mah ayana tuluy heula. Rek kumaha Allah teu katingali, rek kumaha Allah padahal Allah geus aya meme aya. Coba eta geus aya meme aya. Hartina tos aya Allah meme ayana sagala rupa nu aya. Kenapa? Karena Allah al-muqaddim, al-muakhir, al-awwal, al-akhir. Diheula. Oke, paneui. Oke, di tengah deui. Wah, jadi ari Allah mah mengisi segala lini sisi kehidupan. Enggak ada yang tanpa Allah. Gitu. Ucap kicep kecap ucup kabeh aya. Hiji deui kato.
Kayak falitasawwar ayat jubau syai'un. Kumaha Allah bisa disebutkan kehalangan. Wa huwa alladzi azharu min kulli syai'in. Sedangkan Allah sangat begitu nyata. Sangat begitu nyata. Allah itu nyata, bukan hal yang gaib, tapi Allah itu nyata. Ku jelema anu bener-bener ngarasakeun Allah. Ya, Allah teh nyata lain hal gaib. Ya, gaib mah jin, nyuri, gitu. Ya, kakara kata gaib gitu. Allah teu gaib, nyata Allah itu azhar. Kunaon teu kadele, lain Allah teu nyata. Panon urang nu teu mampu ningali karena alasan sebab-sebab tertentu. Karena canepi kan. Jika kieu contohna kita bicara COVID. COVID itu. Ya, virus COVID, ya. Apakah COVID itu sesuatu yang gaib atau nyata? Tergantung lihat, betul tidak? Ketika dilihat oleh kita yang buta mata, buta hati, maka COVID itu sesuatu yang gaib. Betul tidak? Tapi lamun ditinggalin aku ahli dengan menggunakan alat yang bisa memperbesar segala sesuatu, maka itu bukan sesuatu yang gaib. Dia begitu nyata. Buktina loba jelema modar gara-gara COVID. Nu can modar geus sieun lompatan sieun ku COVID. Coba jelema sakitu jagung gede COVID teh kadeu acan tapi kasieun. Gila nya. Eta teh kakara 0,000 sekian kekawasan Allah dibuktikan sieun jelema. Namun buktina enggak bukti da jelema nu sakitu jagung gede ge runtuh. Ya, runtuh jagung gede dikirim ku Allah virus flu. Oh, burung asup ke kana irungna. Si burung langsung lampu ya. Ya, mereka karak sakit tuh. Coba bayangkan, kumaha lamun virus COVID segede muning we. Oh, edan mah. Ada kawan Allah peneriting cenah virus teh di sieun jaman. Kayak leutik. Itu segede itu bisa angkut-angkutan jam masa dunia goncang ngomong terus segede kuning seriput juga. Nah, jadi Allah itu begitu nyata. Aya keneh geuning kaifa kaya apa itu sawar dikagambarkeun apa ya jubah yang tak ngahalangan ing Allah apa syai'un sawiji-wiji wa huwa hal utawi Allah iku al-wahid kang hiji alladzi la yasakan warana ono iku mau sartane lali apa syai'un sawiji-wiji. Ya, rek kumaha Allah bisa disebutkeun kehalangan pan Allah teh anu hiji-hijina. Dia bukan hiji-hijina teh katempo. Jika urang boga hayam 10 siki dikencakeun mana nu panggede nanya bisa ningali moal. Moal naon sababna? Oh, hayamna. Tapi lamun hayamna hiji mana hayam deknya urang kencakeun hiji tapi teu katempo. Siapa lolong banget. Orang bingung dengan kabogoh orang, amun loba kabogona. Aya kabeh aya hiji-hiji namanya. Teulieur. Ya, urang lieur mah kabogoh urangnya. Emang sabaraha hiji? Kabogoh hiji acara. Eta mah lieur pisan. Liurna lain lieur ningali kabogoh. Liurna mikiran yang boga kabogoh salin nama. Jadi kalau hanya satu-satunya nggak mungkin tekati ngali begitu nyata karena hiji-hijina. Mata lihat karena loba. Atasnya jadi berarti Allah kesimpulannya tidak mungkin terhalangi. Ketika kita tidak bisa melihat Allah, bukan berarti Allah terhalangi, tapi mata kita yang terhalangi. Buta mata, buta hati. Wa kaifa yutasawwar lan kaya apa kagambarkeun apa ya jubahu yen tangah halangan ing Allah apa syai'un sawiji-wiji wa wa halawati Allah iku aqrabul wideukeut ilaika maring sirah min kulli syai'in saking sawiji-wiji. Aya keneh napi raku Allah kudu teu katingali ku maneh teu mungkin Allah teu katingali. Wa aqrabu ilaika min kulli syai'. Allah itu begitu dekat dengan dirimu. Ya aku udah dekat tinggali. Ya, mungkin tuh udah dekat tinggali. Mungkin cuma kaculik, dekat tinggali dekat dewe teh mah.
tidak kelihatan bukan berarti tidak ada, betul tidak? Ya, ceuli katingal itu. Tinggal ya. Ya. Tapi bukan tidak ada, tapi tidak kelihatan karena mata kamu terbatas. Pakai alat bantu. Tentu, tinggal itu. Tuh. Kenapa kita tidak bisa melihat Allah? Karena matamu terbatas. Pakai alat bantu. Apa? Cermin. Apa cermin? Ciptaan Allah baru kelihatan. Betul tidak? Nah, jadi dunia ini ibarat cermin untuk melihat siapa yang ada di belakang cermin itu. Allah itu begitu dekat dengan diri kita. Maka di Al-Quran, huwa aqrabu ilaika min ilaihi min hablil warid. Allah itu dekat karena diri maneh lebih dekat dibandingkan jeung urat beuheung. Beuheung maneh di mana? Di mana uratna? Nah, urat beuheung ngeceker. Ya kan nyaritakeun begitu dekatnya Allah dengan dirimu sehingga diibaratkan seperti dekatnya urat leher karena leher itu sendiri. Ya, Bening teka tingali kembali kepada alasan yang tadi. Teka tingali karena mungkin begitu dekat. Saya akan bayangkan seperti ini. Ini pulpen warna apa? Merah, ungu. Ya. Didekatkan tetap warna merah. Didekatkan tetap warna merah. Diangkatkan warna hidung. Benar tuh, dekatkan. Teka tingali. Nah, bocos. Sakit jarang tinggali. Andakkan karena tangan siapul. Katingali itu siapul. Katingali. Deket. Jadi alasan nggak kelihatan mungkin karena terlalu terang, mungkin karena terlalu dekat. Satu, Allah nggak kelihatan karena Allah itu nurun. Allahu nurus samawati wal ardh. Allah itu cahaya langit dan bumi. Berarti karena terangnya cahaya Allah sampai kita nggak bisa melihat. Contoh, lihatlah para buku kemarin jam 12 kurang. Tinggal itu. Kenapa tidak kelihatan? Karena saking terangnya. Ya, anak antol kelengan karena pada orang. Tinggal itu. Kenapa? Karena saking dekatnya. Jadi kenapa Allah nggak kelihatan? Mungkin karena terlalu terang dan mungkin karena terlalu sangat dekat dengan diri kita. Jadi kenapa pula kita harus meragukan tentang Allah Subhanahu wa ta'ala? Yakin mereka segitu mah deket Allah jeung urang. Ngan deket mah deket kumaha? Oh, beda orang akan beda menilai dekat. Sehingga kita katakan ada misalnya ada dua orang. Satu ahlus syuhud, kedua ahlul hijab. Siapa ahlus syuhud? Kelompok orang-orang yang sudah bisa melihat Allah. Tanda petik. Melihat Allah. Maka disebut dekat mah bagi mereka adalah bizatihi. Benar-benar kerasa Allah dekat. Memang dekat. Jika orang ngareneng aja, pihak ngareneng aja manehna bizatihi. Kusaha eta? Ahlus syuhud. Ku kelompok orang-orang kelas tinggi. Kumaha urang, aya urang malin ahlus syuhud, ahlul hijab, jelema nu dolor. Deket sana Allah dah cek urang nya. Ieu Allah teh deket kumaha? Bi ilmihi wa qudratihi. Allah begitu dekat, kumaha yakinkeunna? Bi ilmihi karena Allah begitu mengetahui kita dan begitu kuasa mengatur kita. Eta deket. Jadi deket tergantung orang. Lamun cek nu makrifat deketnya bener jeung cek ngareneng jeung Allah. Cek urang mah deket teh dengan kuasa dan ilmu Allah. Urang mah moal dikali itu. Teuing kena batu ngarep kita. Ya, nah, jadi menilai dekat itu berbagai macamnya. Jadi tergantung sisi orang. Ada ahlus syuhud, ada ahlul hijab. Salah jeung maya ajaban. Gitu kaifa yazharul wujud fil adami am kaifa yasbutul hadis ma'aman lahu wasful kitab. Ya ajaban. OMG. OMG cik bahasa keren mah gitu. Orang Arab nyebut dia ajaban. Oh, wow gitu. Wow banget gitu.
Kaifa yazhar kaya opo pertela opo al wujudu wujud fil adam ing dalam adam am kaifa yasbutu ono to kaya opo tetep opo al hadis kang anyar ma'aman sarta zat lahu iku tetep kodeman wasful kidam utawi sifat kidam. Ia menguatkan alasan yang tadi. Ya. Kenapa Allah kelihatan? Ya ajaban heupan aneh kasida luar daripada jangkauan akal manusia. Kaifa yazhar al-wujud fil adam? Mungkin kumpul dua hal yang kontradiktif. Allah ayat, urang mungkin mengumpulkan ayat jeung eueuh dina satu kesempatan. Teu mungkin. Boro-boro ayat jeung eueuh nya caang jeung poin bisa dikumpulkan. Teu bisa. Bisa cenah kumpul jadi sedang-sedang. Wah, lain sawe poe eta mah. Selain deui judulna oge. Sekarang mana hideung. Bodas. Bisa dihijikeun dina satu tempat. Teu bisa. Hijikeun jadi abu-abu. Heuh, hideung bodas. Sok ame we. Ya, tetap teu bisa. Kontradiktif gak bisa dikumpulkan. Suatu hal yang mustahil, suatu hal yang mustahil. Allah dunia mungkin hiji. Ya ajaban. Itu mungkin. Atanafi amgal fayasbutul hadis maman lahu wasbul kidam atawa teu mungkin dihijikeun antara nu kidam dengan nu hadis. Kan dua sifat anu mukhalafah. Ya, Allah wujud mustahil. Hanya mustahil Adam. Allah kidam mustahil kudus. Disebutkan sifat anu dua sifat anu kontradiktif kan. Hiji sifat wajib, kedua sifat anu mustahil. Aya wajib, jeung mustahil bisa hiji. Bisa ka hiji? Bisa. Tong dihayakeun. Maka jangan berhayal kalian perempuan bisa bersatu dengan laki-laki yang beda rasa, beda kepribadian. Lalaki resep cengeng, awewe resep gula, pasti awe. Ya, ngan oncom pae awe aya lalaki na hayang lada ari awewe na hayang amis. Pasti kaki dia. Si Mickey Mouse, si Mickey jeung si Mouse bener. Ya, itu ngahiji. Nah, kenapa? Ya gitu. Ngahiji soalnya lamun sarua, satu kepribadian, satu keinginan, satu karesep, satu visi, satu misi. Gitu. Laki nu KS, awena beuki molor, pasti aman. Moal dipasean, aya laki aya awena beuki gawe, udang trancingeus, aya lakina beuki molor, ngan pase, ya dur dari Yusuf. Mas mau membrang prek. Ya laki hayang molor, hayang nganggo nganrok, aya awena hayang ngisikan. Nah, wadah hil yang mustahil. Mataroka ora ninggalkeun minal jali saking bodoh sayan ing sawiji-wiji sapa man wong. Aroda kang ngarepakeun yasiman ayuh bisa ing ngawujudkeun yasiman fil waqti dalam waktu goirama ing lian perkara azharu kang nembongkeun ing masapa Allah fi dalam waktu. Ya balik kana bet anu di awal iroda tukat tajrid ya. Kumaha lamun jelema hayang ngalawan takdir Allah. Ya, ku Allah mesti ditetepkeun urang jadi kieu hayang teu kieu atau urang teu kieu hayang jadi kieu ngalawan takdir. Bisa henteu balik di ka ieu. Mataroka minal jahli syai'an ya, tidak akan meninggalkan sifat kodok seseorang. Mau meninggalkan sifat kodok berarti naon? Bodoh banget. Bodohna teu eueuh. Ya. Mataroka minal jahli syai'an. Bodohna teu eueuh. Man arada ayuh disafil wakti, siapa orang yang menginginkan untuk melakukan sesuatu di dalam waktu yang tidak Allah inginkan, yang tidak Allah ciptakan.
kacida bodoh na lamun urang hayang migawe barang nuku Allah bertolak belakang jeung hayang Allah. Urang ku Allah ditakdirkeun jadi santri, dan kapikiran teh asa hayang jadi wareman. Kita kan ngelawan keayaan. Geus genah urang teh masantren jalan, sakola jalan. Teka hati deh kayak asa teu asik wah teu asik. Pokoknya di mana-mana hiji pagawean lancar, cerok bari geunah karasana lanjutkan. Ya, karena sesuatu yang baik biasanya itu mudah didapat. Lamun ese luar biasa, hayang meunang bersih eta teh kegelutulan, kecuali aing urang kampung sabelah. Geus tong dipaksakeun digorengkeun eta mah. Ya, digoreng. Ya, geus beunang oge masih kena pasea. Geus tong dipaksakeun picin. Naik karena kakalapa. Ya, jadi berarti tidak akan meninggalkan sifat bodoh seseorang jika melakukan sesuatu di luar waktu yang telah Allah tentukan. Mun Allah geus tentukeun model ieu tong berhayal untuk unboxing, loncat keluar kota. Lamun dilakukan ku urang geus geunah, lanjutkan saja. Kecuali mun teu geunah, mun urang geus dahar jeung nasi padang. Haneut samoana sakitu blok. Terus teu jeung naon teh jeung gulai. Eueuh gulai di padang mah. Ya, naon tuh cincang. Pelewok karak luah-luah diseling ngadahar nasi padang ngahayal. Asa hayang jeung belum pedah nyari sia. Eta mah unboxing sok aneh-aneh. Ya, boro-boro keur dahar padang ngahayal pedah goreng komo lamun keur daang teri ngahayal hayang jeung nasi padang. Teu mungkin bisa langsung rek mewe. Nu gelo ge cageul heula. Cek kasar nama, nikmati apa yang hari ini kamu miliki. Dan bikin stres bener kali. Ya, urang pada wajah model salin hayang jiga wajah si Ghazali misalnya. Nah, karya-karya hulu, ini semua aya dangdanan. Dangdanan, kasih ganteng. Ya. Dan tergantung sote gara-gara tadi dandanan. Nah, jadi jangan neko-neko tong hayang aneh di rumah. Bisa stres. Urang ayeuna bulan puasa nya can beli baju yang nulan. Kakarak boga baju pamere tong loba kahayang pake heula nu eta. Masalah isuk pagi tuh aya nu mere baju weuteuh nya alhamdulillah kantong dihayal-hayal. Karena biasanya yang bikin stres adalah ketika kita menghayal sesuatu yang belum saatnya tiba. Kita kayak peribahasa ajalah tergesa-gesa. Al-ajalah itu seperti urang dipencit ku kaleng botan. Coba hayang ditanya mana yang dipencit ku hinis, ku bedang samurai, atau ku kaleng seng botan? Lamun kudu milih di nu eta pasti urang milih dibunuh ku pedang samurai, bener teu? Ya, sebab siap, kamu akan saya bunuh. Siap. Cek. Sekarang masih kena seri. Setelahnya aing perlu masih kena bisa seri. Ya, kusama teu karasa. Coba lamun dipuncit ku kaleng botan kesrek. Geus cap kesrek Tungtungna lain paeh ku dipencit, paeh ku mikiran keur dipencit stres. Sehingga urang ayeuna kusum corona, lompat ka dieu lain paeh ku corona, paeh ku stres. Badak cek Bapak Jokowi, ada hal yang lebih berbahaya dari virus corona. Apa? Kepanikan dan ketakutan. Benar?
Ya, coronavirus itu harus kita takuti karena setiap hal yang tidak baik harus kita takuti kan. Tetapi ketakutanmu tidak usah berlebihan sehingga kamu menjadi panik karena itu akan lebih berbahaya. Nah, maka sekali lagi gak usah dipikirkan, jalani saja, nikmati saja. Pasti lebih nikmat, sedep lah karasa. Itu kadang kayak kadituna aya ngeunah-ngeunah, ya jalani aja. Urang geuleumpang na jalan janji juga teh, kayaknya bari temu kieu ya baca kalian. Nah, olahraga. Kada yang kesel, gitu aja kan kesempatan geuna. Itu ya. Teorinya seperti itu. Ini adalah dalam rangka supaya orang teu paeh meme usum. Rencana si Angga teh kudu paeh tanggal 20. Ku salah geus di bejaan maneh bakal paeh tanggal 20. Di pikiran tanggal 10 paeh. Kenapa kamu mati lebih cepat? Karena saya memikirkan akan kematian saya tanggal 20. Mempercepat proses kematian. Benar cek dokter, nggak ada yang bisa menyembuhkan kalian kecuali kalian. Orang sakit itu bisa sembuh karena dia yang sakit. Artinya ketika orang sakit stres mikirin penyakit, dia akan lebih cepat mati. Tapi seorang sakit penuh dengan kebahagiaan, penuh dengan keyakinan, mungkin kematiannya akan bisa bukan dihambat. Kalau mati nggak bisa dihambat. Ya minimal menambah masa senang. Karena senang itu sejam senang dengan 1 menit menderita masih lama 1 menit menderita. Benar. Ya, si di usapan sajam. Si ieu di tojosan samenit masih ribu mana. Si ieu kurang diberi kesenangan hidup bersama 20 tahun. Si ieu nyeri kurang saminggu masih ribu mana? Masih ribu saminggu kan? Ya, masih ribu saminggu. Jadi biasanya bikinlah senang, bikinlah bahagia karena kalau senang dan bahagia yang sedikit pun akan terasa lebih panjang. Nu pondok ge karasa panjang, nu leutik karasa badan. Itu ya, komo geus mah panjang geus mah gede, eta mah lumayan gitu. Salajengna la tu akhir ihalatu kal amal ala wujudil firaqi min ru'natin nati ihalatu ka utawi ngekol sirah ngekol amal ing pira-pira pagawean ala wujudil firaqi ngetasi onone longsor iku min ru'natin nafsi saking kabodohan diri. Ihalatukal a'mal menangguhkan pekerjaan baik ala wujudil firagi atas waktu senggang min ru'unatin nafsi merupakan kebodohan diri. Ngengke amal hade ngadaguan kesempatan anu leuwih hade eta teh goreng. Kesimpulannya pagawean hade mah boro-boro gede saeutik nggak usah nunggu esok. Ibda binafsik, mulailah dari dirimu dan mulai dari sekarang, mulai dari hal yang kecil. Ayeuna diri sorangan leutik, tong ngadaguan isukan, tong ngadaguan gede, tong ngadaguan ti diri batur. Pas ulang rek ngaji euy, ada batur geus tangga dasar, tong kitu. Eta penyakit lo gitu teh. Padahal urang teh dia we ucap-ucapan we sia putih si dadan. Dadan kurang sih teh ngamadasa. Batur ge cak aya. Kumaha lamun sareha ngomongna kitu. Si Japi ngomongna batur ge can aya. Si ieu can aya. Tuh kumaha nu ngamadasa. Pas ajengan ka ngamadasa, ada satunya ge can aya. Kumaha we ya. Jadilah kamu sebagai pelopor.
Tong culak cileuk kayak ngaji malim culak cileuk mana betul entong tekek anggeulana pas urang diuk batur padeuri aing ka hiji itu atuh guys eta dari dirimu tong adagoan batur. Kedua mulai dari hal yang kecil tong adagoan mikiran nu gede cek Imam Ghazali lamun urang mampu sedekah ayeuna 100 perak cek urang teh moal ayeuna isukan we meh 1000 katibuk maneh. Bener teh. Mun ente tidak sedekah ayeuna 100, pikeun 100 daripada 1000 isukan jawab ku maneh. Sedekah alus 1000 ayeuna, isukan 1 juta. Oh. Urang bisa sedekah ayeuna kan 1000 perak, tapi lamun pake toma 1 juta alus mana? Alus 1000 ayeuna. Nah, da isukan macam buku. Bener teh. Bating tenepi umur lagi nih. Mesti David terek sedekah 1 juta kan isukan tekacik cerawat. Jadi katipu lamun penting ayeuna urang rek salat 2 rakaat cek urang ada ieu mah keur sibuk paling bisa ge 2 rakaat tapi lamun isukan pasti 1000 rakaat urang. Itu isukan ayeuna isukan urusan isukan. Ya kebanyakan kita selalu seperti itu, benar tuh? Benar orang. Ya, tak mantap di dia. Ihala tukal amal ala wujudil firaq. Ketika kita mencari alasan untuk menangguhkan suatu pekerjaan sampai sesuatunya sempurna, sedekahna gede, awakna cager, nu narimana loba, itu minruunatin nafsi. Kalian itu bodoh. Ya, sehingga ada satu peribahasa la tuakhir amalal yaum ilal ghad. Jangan pernah menangguhkan tugas hari ini sampai hari esok. Kan kebiasaan orang sebenarnya isukan. Orang boga baju hiji, bu seusehan gantungkeun. Kurang teh diseuseun isukan. Padahal pas isukan orang boga deui nu kotoran. Jadi 2 berarti gantungkeun. Kurang teh diseuseun 2 isukan. Isukan kotorna jadi sabaraha? 3. Semakin banyak beban, yakin akan semakin malas. Beuki wegah. Lain boga semangat, cenah urang mah lain ge jelema dalam loba pas semangat. Cadok. Oh tina kitab hejona. Nu aya mah beuki geus sabaraha ge. Ya. Nah, make kitu. Ya sabab eta sifat nafsu begitu. Ya, maka itu hasil penelitian musonif, hasil penelitian. Jadi jangan ditangguhkan. Maka Roma Irama geuning nyieun lagu geuning naon? Teh Roma Irama lain. Mah 4 perkara sebelum datang 4 perkara hadis yang dilagukeun ku Roma Irama jeung ku usaha gitu. Kunasinya 4 perkara sebelum 4 perkara 5. Oh 5. Tetap ada hiji aturan saya. Mending kurang daripada deui. Ayo, kalau rumah itu coba deui kurang tinggal tambahan. Jika orang jangan ke warung sok mending kurang duit mending leuwih. Mun leuwih lagi mah punten ngakungan di kartos teh. Cuk saleuwihan keket mah geuleuh bener. Kalau kurang mah kirang tuh tukang barang atau we. Oh, eta mah alasan, lain alasan. Nah, jadi kenapa orang yang menangguhkan satu amal sampai nanti itu termasuk orang yang ruunah? Kupluk cek bahasa urang. Ya, kupluk teh hancolah cek bahasa Tangerang. Ya. Cek bahasa Sunda mana? Sedeng. Sedeng. Sedeng teh sedang ngandeng teh saeutik gitu jadi sedeng. Ya. 1,
Karena wahama qatun min wujudil awal isarud dunya ala akhirah. Berarti milih dunia, memilih hal yang dekat, mengabaikan yang panjang. Sedangkan walal akhiratu khairul laka minal ula. Itu hanya orang-orang yang tidak sempurna otaknya yang melakukan itu. Urang menurutnya. Oh, kenapa urang ya? Nu kaduana taswifu bil amal ila awali firaqi. Menangguhkan pekerjaan, menunggu waktu yang lebih luas, itu juga termasuk pertanda orang itu kurang cerdas cara berpikirnya. Kenapa? Karena yakin waktu itu nggak akan pernah longsor. Tidak datang satu waktu kecuali tiap waktu akan menuntut hak dan tugas. Ayeuna urang jam 8 poe naon ayeuna? Poe Salasa boga tugas deh. Bisa nggak tugas hari ini Anda sampai simpan sampai hari besok? Nggak bisa. Kenapa? Kan besok juga ada tugas. Jadi nanti bertumpuk, betul tidak? Nanti bertumpuk. Tugas poe Senin naon, tugas poe Salasa naon, tugas pinahkeun ka Salasa. Oh, cenah Salasa orang pinahkeun ka Rebo, aya Rebo. Aya tugas Kamis, aya Kamis, kan poe Jumat kan. Aya Jumat, ya orang mana pada harkeun. Terus nepi ka tungtungna, nepi ka paehna, selesai tugas kita. Tapi yang terakhir, Anda tetap tidak bisa menyelesaikan tugas yang terakhir. Dan kabur mah, Pak, di akhirat teu bisa. Ya, bisa. Jadi tetap bisa betul-betul bisa. Maka kalau ini jika jelema sholat subuh unggal poe tara asup waktu 30 poe tanggal 1 can asup waktu, tanggal 2 can asup waktu, tanggal 30 can asup waktu, sah ke sholat subuhna sabaraha kali kudu-kuduna 30 cek sah 30 nang hiji nu mana aku terakhir unggul nu pertama unggul ya tanggal 1 orang sholat subuh can dina waktuna berarti teu sah kan gagal. Poe kadua sholat can dina waktuna ngodoan kana hiji. Poe katilu ngodoan kana poe kadua. Poe kaopat ngodoan kana poe kalima ngodoan kana ka genep. Sementara yang belum terkodoi adalah hari yang terakhir. Jadi tak terima salahna lamun jelema sholat subuh unggal poe tara can asup waktu karena teu apa gitu maksudna lain-lain aja karena teu apa. Ngomong jam 4 we tiap orang hayam sholat subuh da barukana ke subuh gitu nya can apa. Pan geus poe ka 30 na apal can subuh kodoan sekali pernah. Ya, genahnya kan. Palbah nu genah palbah nu ribu. Dari dunia mah tegenah kabeh teripu kabeh gitu. Jika ngaji kitab bae cek saha hese jeung cek saha gampang deh. Jadi kumaha teu hese kabeh teu gampang kabeh teu hese kabeh teu kawan mun dihijikeun aya nu hese aya nu gampang gitu. Tergantung masalah jeung kumaha uteun. Ya, jeung kumaha keadaan. Masalah gampang, utek pinter, tapi lamun keur stres mah hese we karasana. Ya, masalah gampang, kesempatan longsor ngan belet hese. Ya, masalah hese, utek belet, keur bingung deh, hese bisa. Itu digana gue banget gitu. Gue banget nya belet, nya bingung, nya masalahna hese. Nah, jadi itulah tanda-tanda orang yang tidak normal. La tatlub minhu ayurijakan min halatin liyastamilaka fima siwaha falau warada lastamilaka min gori rajid. La tatlub ojo nyupri sira minhu saking Allah. Ayurijaka ingin tangaluarkeun Allah ing sira min halatin saking tingkah sawiji. Liyastamilaka supaya nempatkeun Allah ing sira nempatkeun fima dalam perkara siwaha kang saliyane halatin kalau aroda maka lamun ngarepkeun Allah ing sira lasta malaka maka pasti netepkeun atawa nempatkeun Allah ing sira min wari ikhrajin saking orang luar, saking tingkah kang awal.
Kembali kepada bait yang sebelumnya. Jangan pernah kamu berpikiran atau menginginkan pekerjaan yang di luar kotak kita. Semua kita berada pada kotak masing-masing. Sehingga la tatlub minhu ayyukhrijaka min halatin. Tidak usah kamu minta keluar dari satu posisi. La tatlub minhu ayyukhrijaka min halatin. Tidak usah kamu minta keluar dari satu posisi. Liyasta'malaka fima siwaha, agar kamu bisa mengerjakan hal lain. Tidak usah kamu minta keluar dari satu posisi agar kamu bisa mengerjakan hal lain. Teu kudu keluar tina ka aya nu keur urang dilakukeun ayeuna karena urang ingin mengerjakan lain. Contoh kieu ngalamun di ngalamun urang santri teu buka duit di kampung. Gusti hayang teuing urang itu jadi bupati yang bisa ngabantuan batur. Kamu enggak usah ngaya seperti itu. Dalam urang lain santri mah pasti ku urang dibersihan dalam teh dimimiti rawa beureum nepi ka campakan. Teu kudu ngalamun kikituan Ya, pakai jeung lain santri sakarupa. Termasuk ayyukhrijaka hayang keluar dari posisi kita semula. Hayang pindah jadi posisi bupati. Mun urang lain, mun urang tong kitu mah tok aya loba ngalamun. Bawa hayang gitu. Ya. Sayang, saya hanya orang seperti ini. Andai saya seperti kamu, pasti saya akan bantu semua orang yang miskin. Ngahaya, tong gituan. Ternyata tidak baik gitu. Ya. Kenapa? Logikanya begini. Ya. Falau arodaka lasta'malaka min ghairi ihrad. Sebab Allah mampu menempatkan kamu pada posisi baru tanpa harus mengeluarkan dari posisi semula. Ingat, mun urang geus jadi santri teu kudu ngahayal ngalamun jadi abri supaya bisa kabantu di Papua, karena Allah mampu menjadikan kamu tetap di posisi santri tetapi kamu bisa membantu orang Papua. Ketika kamu jadi orang miskin, gak usah berhayal jadi orang kaya biar membantu orang yang kelaparan, karena Allah mampu menjadikan kamu tetap miskin tapi bisa membantu orang yang kelaparan. Kumaha? Banyak caranya. Kumaha carana? Pangalakeun suluh atuh. Emang nu lapar bisa nyatu suluh, depan dijual suluhna kayak. Iya. Bisa. Urang hayang, aku aya rana. Rana kolot, rana ngora, diomongan. Aya rana kolot, cek urang ge ngahayalna bari dieu di jendela kobong si salim teh. Hanya kalau urang euy santri bujangan gini. Ya hanya kalau urang segala teu boga, lamun urang lain santri mah yeuh misalna urang jelema bener pengusaha, pasti itu rana ku aing bantuan da. Ya. Teu kudu ngahayal kikituan, geus tetap di posisi santri, nanti Allah mampu menjadikan kamu bisa membantu janda tua tanpa keluar kamu dari posisi santri. Kumaha dicarung meureun. Jadi santri itu dibebaskeun, rana ge katulungan. Kalau pada urang mah kieu, ketika kita punya satu posisi, kabita posisi lain, lepas ke nu ieu, cokot nu itu. Itu yang enggak boleh. Ya, nu hadek ingin posisi lain, kamu nggak boleh meninggalkan posisi ini. Posisi itu tetap kamu ambil, tapi ini nggak usah kamu buat. Jika orang misalnya mau ke pemajikan hiji, kamu tak perlu itu, cokot itu, ya lepaskan. Ya Allah mampu menjadikan kamu mampu mengambil itu tanpa melepas yang ini. Sampai kapan? Sampai waktu yang Allah tentukan. Tapi gak main ente, ya sering sabar, dan dunia mah beuri atuh. Nah, jadi berarti tong ngahayal. Jadi jelema beunghar tong hayal kitu kieu, jadi jelema miskin tong hayal kitu kieu. Tetap di posisi kamu dan nanti bisa melakukan hal lain dengan tanpa melepas posisi semula. Nah, juga ya teu haji atuh menang nu anyar biceun nu ti heula. Teka. Gitu. Salah ceng nama roda himat
himmatu salikin antakit ma indama kusyifalaha illa wa nadathu hawatiful haqiqati alladzi tatlubu amama. Itu perlu dibedakan suara anak suara, iya mah suara hati. Wala tabarrajat dawahirul mukawwanati illa wa nadatka haqaiquha innama nahnu fitnah wala takfur. Ya tahu di nabi lama digedekeun. Ma'arodat orang ngarepkeun apa himmatu salikin cita-cita atawa kasumetane wong kang salik. Tidak usah diterjemahkan. Orang itu aya disebut salik, aya salik, aya wasil gitu. Saha salik? Jelema nu keur masih keneh belajar. Urang mengaku kan salik gitu. Oh salik. Jadi salik itu zaman masih kena nikreh, mun kasih anjur teh mah terlempang, ada coba bersalik mungkin kemarin. Masih kena mapai jalan satapak. Salik eta. Nu kaduana wasil, saha wasil? Nu geus cimpu di Masjid Agung Cianjur yang hareupan kolam kieu. Wasil kitu kan. Santri mah masih kena salik. Kiai mah geus wasil, artina santri mah keneangan ilmu kene, kiai mah geus sanajan bari neangan tetep geus kudu make. Dedeketan, mun dina tasawuf mah lain kitu, sareng ge salik urang ada masih kene kelas 6, kelas japuh. Kelas kakap. Ma'arodat himmatu salikin teu pernah boga kahayang seorang yang lagi menelusuri jalan menuju Allah ketika seorang salik berhenti antaki pa indama kusifalha ketika dia melihat sesuatu yang uah. Jadi dalam mengenai ya. Ketika seorang salik berhenti pada suatu karunia, ketika seorang salik berhenti karena satu karunia, maka akan selalu ada suara yang terdengar. Mana? Hawatiful haqiqat. Alladzi tatlubu amamak ke tong cicing dirinya mang, tebih keneh. Jadi orang kelas rendahan jika orang katakanlah salik ya. Ketika satu saat kita puting ayeuna teh menang Lailatul Qadar. Urang kan salik yeuh di tahun puasa. Pas hiji puting urang kadatangan Lailatul Qadar. Kan eta termasuk kusyufalaha meunang muka siapa? Bray, ningali perto langit dibuka bray karo malaikat. Assalamualaikum. Anda Jibril. Maka ketika kita terpana melihat wah keren, motor kita langsung ditoel. Hawatiful haqiqat. Hei, sadar. Tujuan mana lain eta? Nah tujuan mana? Allah. Jadi ketika kita menemukan satu kenikmatan, maka hakikatnya akan ada yang mengingatkan, hei, jangan terlena dengan satu kenikmatan. Tujuan hidupmu bukan itu. Jika orang terdahar menah, congungil. Ayo lepas, ya sadar. Tujuan eta lain eta. Nah untuk tujuan dahar, sholat. Pokoknya. Jadi kadang-kadang kita akan terlena dengan satu kenikmatan yang sebetulnya itu bukan tujuan yang kita cari. Jelma marifat dong, jelma tauhid ke Allah, marifat ke Allah, tasawuf menang marifat nikmat tuh, nikmat senang katanya nikmat bisa ninggalin naon malah putus sama artiku bisa buka syafah nikmat, tapi tetap cek Allah, hei sadar, lain tujuan mana ngajalani kehidupan wirid zikir manua lain hayang menang eta.
tapi hayang menang ridho Allah allazi tatlub amamaka jauh keneh. Ketika urang salat Allahu Akbar nikmat leng. Eta anu ya, hei, lain eta tujuan sia. Tujuan sia jauh keneh, naon? Surga. Pas urang bilang surga. Terus, hei, lain eta tujuan sia. Naon tuh? Ridho Allah akarak nabi. Jadi jika urang kasih anjur dia nya contoh logikana, ngomong mobil. Pas dicampakna ayo wahanan. Ayo mani. Kaulah dia ojek penumpang, mang, pedih keneh. Astagfirullahaladzim, aja deh. Gitu. Pas lebih kacil dalam, ayah awewe, bulucun. Baru kia, tempat, hei, jauh keneh aja. Astagfirullahaladzim. Bener nggak? Nabi kasih aja, cekit. Dugi kan? Nabi, tapi artinya bahwa ketika kita ingin menuju Allah, di tengah-tengah itu bakal banyak menemukan kenikmatan, tetapi itu ujian. Selain tujuan. Kadang-kadang kita terlena dengan kenikmatan yang sebetulnya itu bukan tujuan hidup kita. Ketika orang di pesantren tujuannya naon? Tujuannya orang balik ke iman, ngamalkan ilmu, bener tuh. Pula. Pas urang di pesantren menang bisa nanti awewe jagung gede bodoh gelembong bitis Cina bongkos cek urang teh kade momen tujuan siapa pesantren teh lain eta non tuh maneh bisa ngaji nu manfaat masih aya ieu ngingin jinjing eta teh naon kan lain tujuan eta mah bonus bonus teh bakal dibikeun lamun judulna dibayar. Meuli motor diberi bonus helm. Teu mungkin helm ada banyak bonus nawe. Bisa. Jika orang jajan baso nya, jajan baso, mang meser baso nu dibeli naon? Baso ingat. 10.000 teh basona hiji. Jadi eta teh meuli baso. Kumaha cai teu dibeli sama bonus. Mie bonus sama ngomong bonus. Puya teh. Tapi bisa tuh orang gini-gini, mang, abdi mah hoyong bonus na we. Namun cenah bonus teh mau netak mihna, sareng cairna, sareng cabe dan cengekna. Bisa, dibikeun sampe bonus mun maneh meuli baso. Siapa ngaca bonus? Jadi ari bonus mah disebutna tawabi'a, mengikuti. Ya, ulah salah. Hiji, jelema nu salib. Kumaha lamun jelema nu geus nepi? Wala tabarrojat dawahirul mukawwanat. Ketika wala zaharat dawahirul mukawwanat, ketika orang yang kedua ya. Lamun tadi manaon salibnya aya tingkat jelema nu kadua ya, nu kadua mah masih kene sahanakeun kitu. Ketika kita terpana melihat dunia, maka dia akan bicara, innama nahnu fitnatun fala takfur. Lamun urang gede-gede ningali batu numpak mobil Pajero. Jambung gede kan Pajero. Ngaranna ge Dakar. Padahal mah Dakar namanya. Ya, Dakar. Kebayang di Dakar mah. Urang ngalamun, aduh anis eta Pajero. Mun ku urang ditumpakan, digireun urang aya awewe. Nya dituangkeun awewe, digigireun awewe, diluhureun awewe. Eta hakikatna ngomong. Pajero jeung awewe teh, innama nanu fitnah. Tong abdi ku aing goblok. Aing mau ujian. Ih, kami tak mau ujian. Siapa goblok. Jangan tertipu, semuanya ujian. Ningali dunia nu kacida reuncem. Innama nahnu fitnah. Tong katipu. Ya, ningali jalma nu beungar. Urang lain, tong tabita innama nahnu fitnah. Jadi ada dua yang diperingatkan oleh hawatiful hakikat.
Hiji tadi kade tujuan maneh lain di dieu. Kadua kade ulah katipu kuring di dunia. Kuring mah sebagai ujian. Ngan betapa banyak orang yang kalah dan tidak mampu melawan ujian. Padahal sampeyan geus nyaho eta ujian. Ya. Apakah ujian itu harus ditinggalkan? Bukan. Nah, orang mau diuji itu bisa. Ujian itu sesuatu yang niscaya harus kau lewati kalau kamu mau lulus atau minimal naik kelas. Betul tidak? Oh, cina ini musim COVID tuh kayak ujian lah. Oh, nggak bisa. Oh, ini mana nufis natun? Ya, ujian itu harus tetap ada meskipun dengan cara yang berbeda. Mohon dipahami, awas. Tongkat tipu Allah. Fa'ina ingaman anu fisnatun falatakfur tolahu kaminu itihamun lahu wa tolabuka lahu gibatun minka anhu wa tolabuka ligorihi ligilat jayatika minhu wa tolabuka min gorihi ujiri bodika anhu. Tolak buka utawi nyupri siraminu saking Allah iku ittihamun nganggap bohong lahu kedawe Allah wa tolak buka lan utawi nyupri sira lahu kedawe Allah iku gibatun nganggap eueuh minka saking siranu saking Allah wa tolabu kalan utawi nyupri sira ligori kedewe liyane Allah iku ligilati haya ika karena kurang kaera sira minhu saking Allah wa tolabu kalan utawi nyupri sira min gori saking liyane Allah kuli wujudi mudika karena ono ado sira minhu saking Allah. Lamun urang ngomongna saliwat berdasarkan emosi pasti nyebutna naon asal lieur hirup teh ngaji hikam teh lieur kumaha ya buktikeun urang lieur teh ya tolaku kaminu ittihamun lahu mun maneh barang penta ka Allah kamu menganggap Allah itu akan bohong atau lupa lieur teh. Maka kayak ngomong minta ke Allah, bisa dianggap bohong ke Allah. Ya, salam cek dewa gitu, mau meminta sesuatu dari Allah, berarti kamu telah menganggap Allah itu lupa. Gusti, abdi nyungkeun rezeki, kamu kamu pakai tojang marapan anak jeung pamajikan. Kayak cek Allah kieu, nari sia nganggap aing poho, pan ti Allah ku aing teh sia teh nah nu ngajuku ka ku aing dijieun, ku aing di paraban, kunaon make menta, pawe sia kepo. Iya lah. Lim, mana orang diberi jatah 10.000 ke dibikin jam 5 pas setengah 4 punten mana 10.000 teh kumaha respon orang. Sia nganggap naon ka aing? Mingke heuh. Jadi karena rezeki itu sesuatu yang sudah dijanjikan, itu janji Allah. Ya. Nahnu narzuquka wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Allah akan memberikan rezeki. Terus orang minta Gusti. Maka cek musonib ittihamun lahu. Kamu nganggap Allah itu pelupa. Bingung ya Allah. Keheula kemarin gue bingung. Iya nu ngajina kelas tinggi. Ya, pasti kelas anu kerendahan beri urang ya. Teori. Jadi orang kudu kumaha? Nu kaduana wa talabuka lahu gaibatun minkanhu. Ketika kita meminta ingin dekat kepada Allah. Ya Allah, dekatkan aku kepadamu di bulan Ramadan ini. Itu berarti gibatun angka. Berarti kamu masih berada jauh posisinya dari Allah. Dan mungkin minta deket. Jangan nunggu. Lamun orang minta didekatkan berarti orang masih jauh.
Ya Allah, dekatkan aku kepadamu. Berarti orang masih kene jauh. Dua. Ya, namun orang masih kena sok doa gitu. Ya Allah, berikan aku kedekatan, berikan aku keimanan. Berarti mana can iman, berarti mana can dekat kepada Allah. Dua, lagi lo. Watala bukali goirihi likilati haya ika minhu. Kalau kamu meminta kepada selain Allah, dan barang minta tentu ke Allah, dan sekali bawa minta ke Allah tadi anak bisa ngapok, dengan minta teh kawan kau itu kasih gunung Koromo, kawan teh ratu no, Nyiroro Kidul, minta duit sagede pantok, mun maning barang minta kasalian ti Allah. Likil lati haya ika minu ente kurang kaera, kurang kemaluan. Ente letih kemaluan. Tidak punya rasa malu. Kakenyos ya. Ai dijieun ku Allah ari barang penta ka salian ti Allah. Cek tadi lamun minta ke Allah dianggap kurang anak pohon, lamun teu barang penta mun minta ka nu sejen teu ka Allah dianggap maneh kurang kaera. Geus tong dipikiran kaopatna ye. Wa talabu kamin goirihi liwujudi bu'di kaminu mun maneh barang penta minta bantuan ka batur sarojeng maneh masih kena can wauh ka Allah trojol ka ajengan trojol ka kiai hoyong didoakeun nya abdi teh hoyong tiasa ibadah hoyong tiasa ngaos ente jauh teh wauh berarti jeung Allah kudu minta sia tiga orang kieu titip salamnya ka Jokowi punten jalan hoyong pangaspalkeun eta teh ciri urang naon. Urang teu wau ka Jokowi, lamun wau mah tinggal awe, we, aspal jalan. Wah kasih Dewi. Ceuk Dewi mana ini di aspal? Beres. Ya, jadi lamun ditinggali salintas urang kadang-kadang bisa asal lieur teh Kang, lain asal lieur. Satu hal perlu kita pahami dari bait pertama. Jangan meminta sesuatu dari Allah. Dianggap kamu menganggap Allah itu lupa. Lain itu menang minta, lain. Ketika kamu meminta rezeki kepada Allah, bukan menuntut kepada Allah karena kamu tidak punya hak untuk menuntut. Emang kamu siapa? Gusti, cing atuh teh iki. Baik teh. Sing Allah emang sing saha sih anu ka aing. Jadi ketika kamu meminta kepada Allah, jaga hatimu bukan menuntut kepada Allah, tapi kamu memang membuktikan kamu itu betapa butuhnya kepada Allah. Biasanya butuh masuk loba barang penta. Bukan karena kita menganggap Allah lupa, tapi karena saya butuh. Hayang disebut, oh saya tahu benar butuh nanti. Jika orang bawa kan kawan tak, wait. Sudah termasuk kurang daerah, hai uitan tuh, ya. Bukan menuntut, tapi ingin membuktikan betapa kita itu sangat fakir dan butuh kepada Allah. Kedua, niatkan permintaanmu itu sebagai bentuk ibadah. Sebenarnya kan Allahumma inna awal bahuka wa jamaluka wa kuwatuka. Ente nanaonan? Minta rezeki, dari rezeki harus diberi Allah. Geus disiapkeun ku Allah. Nah, naon atuh? Niatkeun ibadah bahwa urang memang butuh ka Allah. Nahnu agniya wa antumul fuqara cek Allah. Ya, kuring nu beungar ente nu miskin, buktikeun ente miskin. Si loba minta ka kuring. Masalah diberi teu geus aya jatah masing-masing. Mana jatahna 1 liter, mana 2 liter, mana sakitu, mana sakit, teu bisa dirobah. Ya, jatah kuring duitna ku Allah diberi sapoe 10.000. Si ucup sapoe 5.000. Itu kesane Tuhan. Bener teu? Teu bisa dikurangkan, teu bisa pas terkurang saeutik. Meminta ingin dekat kepada Allah, ya semuanya meminta. Jadi ketika kita meminta kepada Allah bukan sebuah tuntutan,
tapi sebuah permohonan yang membuktikan bahwa kita hamba Allah yang sangat lemah sekali. Tuh, kan jadi lempeng. Ya, liur-liuran ayeuna. Udah tong liur-liur. Bisa terus liur. Gitu. Salajengna wa ma min nafasin tabdihi. Mamin nafasin orang saking nafas tabdihi kan ngaluarkeun sira ing nafas ila walahu angin iku tetep kedue nafas qadarun utawi aturan utawi kadar fikakak tetap di dalam sirah yumdihika ngalakukeun ya si qadar ing ya si nafas. Bisa ya anggapan kieu kan zaman ayeuna jelema teh rupa-rupanya anu pasrah sepasrah-pasrahnya aya nu mengkel semengkel-mengkelna. Hiji nu pasrah ketika datang virus Covid. Iya, ketika datang musibah virus Covid, tong kudu macam-macam ngumah leungeun sagala rupa, dibalur disemprot ku sabun sagala rupa. Pasrah ka Allah. Pasrah ka Allah, ku Allah geus diatur. Satu orang. Ayo sisi nu kadua. Naon sia pasrah-pasrah? Aing marek usahakeun hapot-hapotan ulah lebih kakeunan ku virus Covid. Omah leungeun ngausik bahkan dikeum aing mah hesna ge dina teh sabun. Yo, pokoknya ekstra usahana. Jadi dua hal yang berbeda. Satu orang yang begitu pasrah terhadap takdir, satu sisi orang yang tidak mikirin takdir, dia mikirin bahwa segala macam berdasarkan usaha saya. Itu dua sisi yang berbeda. Satu qadariyah, satu jabar ria. Hiji pasrah sepasrah-pasrahna, kedua usaha seusaha-usahana. Awas. Dua nana halus, halus. Pasrah teuing ulah. Nya, usaha teuing ulah hijikeun di tengah-tengah. Usaha sing nyaan, hate pasrah ka Allah. Genah teh gitu. Genah eta di tengah. Sehingga untuk mengingatkan kita pada posisi itu dari hal yang kecil yang sering kita lupakan. Mana? Mamin nafasin. Tidak ada satu nafas. Apa yang disebut nafas? Nafasin. Ayo enggak? Tidak ada satu nafas. Apa yang disebut nafas? Nafas satu kali nafas adalah Anda mengeluarkan. Tarik. Buka tarik. Nafas. Saya tanya, sehari semalam ente berapa kali nafas? Ente pernah mikir tuh? Mikir. Jangan bicara gitu tuh, udah siapa jangan naon ente mah kurang tafakur hirup teh. Ya. Imam Ghazali mah geus mikiran, jelema normal. Ingat nu diomongkeun normal. Mun teu kitu ente teu normal. Jelema normal 1 menit itu 80 kali rata-rata. Nafas. Oh, cenah urang mah 40 kali kurang ente. Pakai tok. Cenah urang mah 200 kali. Itu kan abdi naon nu normal. Maka untuk mengecek kenormalan nafas Anda direkam jantung. Rekam jantung plok dipasang ke video jika jadi obat kurang. Itu tangke aya hasil rekaman gitu. Nah, Imam Ghazali can aya alat sudah menyampaikan bahwa normal 80 kali. Ya, kata normal. Itu maksud normal teh lain keur gawe nya, lain keur aya karuas. Mun keur gawe pasti leuwih gancang. Mun entar aya karuas leungit nafas sasakeun. Kurang mana? Ya, kadang-kadang separuh nafasku hilang. Oh.
jiwakunya namanya komandu. Tidak ada satu nafas pun takdir walau qadar fi kayumti, kecuali semuanya sudah ada ketetapan. Jadi berarti hal yang kecil sekalipun kami ini saya kadarna. Nah kadarna batasan. Si Ucup nafasnya semenit dalam 10 kali, itu bisa jadi 100 kali. Atau si mukmin ku Allah diberi jatah nafas nate seumur hidupnya hanya 4.500 kali. Itu bisa melebihan. Sebarang poin enggak pakai 500 kali dari samingguan. Itu bisa dikurakan, itu bisa dileuwih. Hapus terus biar nafasna urang tambahan nafas buatan. Dibantu nafas buatan, dikonyot sumutna. Itu bisa. Yo, atau dipencet dada. Akan pakai. Make nanti pengejut jantung, tapal kuat jong. Tak bisa. Ya. Jadi KBG ke saya kodar. Naon kodar teh? Batasan. Maka aya takdir, takdir kenapa? Batasan. Takdirna jelema teu bisa ngapung. Batasna teu bisa ngapung. Takdirna manuk, ya bisa ieu berarti batasanna. Teu bisa dicampur-campur. Ya, maklum yang sudah yumti untuk menjalankan sebuah perjalanan hidup itu semuanya berdasarkan takdir. Gitu, takdir. Siapa yang punya takdir? Oh, padahal iman kan qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Oh, sadar Allah dengan. Tapi sayang seribu sayang ya, ketika misalnya di Indonesia khususnya ada bencana musibah banjir, gempa atau wabah COVID. Sangat jarang mendengar orang-orang yang duduk pemimpin kita ngomongin itu dikaitkan dengan Allah, bahasa Allah kan. Ya. Jadi lolobana kali gawe ya Jabariyah. Ya. Ketika ada banjir, oh banjir, kenapa kalian suka buang? Kenapa kalian tidak? Kenapa? Ini lupa terhadap takdir Allah. Ya, memang benar itu karena kita tidak bisa menjaga kebersihan. Tapi ingat, kembali kepada bahasa agama, kita kembali kepada Allah. Sesungguhnya ini takdir dari Allah. Salah satu caranya adalah mari kita sama-sama kembali kepada Allah. Ketika musibah COVID sekarang kemana-mana, jangan hanya bicara kurikulum puskesmas, tapi juga jangan lupakan kurikulum masjid. Betul tidak? Benar kan? Ulama kami mau diomongkan kurikulum puskesmas ayo. Lu diomong-omong deh. Yo, jangan bersihan, cuci tangan, awas, jangan meriung-riung, ke masjid pun nggak boleh, awas pokoknya. Kurikulum puskesmas itu kan? Boleh? Silakan punya aturan, tapi juga jangan dilupakan kurikulum masjidnya. Untuk menghindari ini, puskesmas sudah ngomong seperti itu. Sekarang bagian masjidnya kita bertobat, kita ingat kepada Allah. Ini adalah akibat perbuatan kita semua. Bagus kan? Itu berapa saat pulang pendek, mau ngomong ke puskesmas itu. Gitu. Pemerintah nggak ngomong gitu. Mendewakin pemerintah jangan gitu. Wah. Kurikulumnya harus digabungkan. Karena ketika kita udah sekolah disebut tadi luar, itu kan kita pakai kurikulum A misalnya, kurikulum Diknas. Ketika kita pesantren, kita kurikulum pakai yang B, kurikulum agama. Nah, maka kita jangan hanya bicara kurikulum A atau kurikulum B saja. Coba kita gabungkan antara kurikulum A dengan kurikulum B. Kurikulum A sekolah, kurikulum B sekolah. Jadi geus terus sekolah dua sekolah. Hiji sekolah Muhammadun, kedua Yakulu Roji. Kedua sekolah itu terus sekolah, terus sekolah itu. Gitu kan. Subhanallah. Das. La tataraqad furugul aqyari fa inna zalika yaqtauka min wujudil muraqabati lahu fi ma huwa muqimuka fi la tataraqad
ngadago-dago sira kita furugol agiaring hilane piro-piro kasulitan fa inna dzalika mangka satune mangkono iku yang tauka mutuskeun dalik ing sira anu wujudil muraqabati saking onone sifat muraqabah. Biasanya muraqabah. Nah muraqabah teh selalu merasa diawasi oleh Allah. Lalu kedawe Allah fima ing dalam barang bau tu Allah iku mugi-muga kang netepaken ing sira fi dalam hidup ini tidak selamanya manis dan tidak selalu indah. Hidup kadang lebih banyak pahitnya daripada manisnya dan lebih banyak penderitaannya dibandingkan dengan kesenangannya. Tapi ingat, cek ini. La tataraqqab wujudal akal, la tataraqqab furugul akyari. Janganlah kamu menunggu hilangnya segala musibah atau kesusahan. Jangan kamu menunggu hilangnya segala musibah. Fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabati lahu, karena itu akan menjadikan kamu merasa hilang dari pengawasan Allah. Jangan menunggu-nunggu hilangnya segala kebingungan susah, sebab itu akan menjadikan kamu merasa hilang dari pengawasan Allah. Fima huwa mukimuka fihi, pada suatu yang telah Allah tetapkan. Maksudnya kemana? Menghitung yang baik ya adalah kamu menyebutkan dan memikirkan apa yang sedang kamu ucapkan hari ini. 1, pemikiran 3. 2, pemikiran 4. 5, pemikiran 5. Betul tidak? Kenapa? Karena angka 2 itu baru nanti. Angka 0 sudah lewat. Kamu sekarang lagi ngomong apa? Angka 1 selesai. Pikirkan 1. Ketika hari ini kita hari Selasa, jam sekarang, detik ini, menit ini, kamu jangan mikirin esok dan jangan menangisi hari kemarin. Karena besok belum tentu, kemarin telah berlalu, dan hari ini adalah milikmu. Itu orang yang proporsional. Lamun cek bahasa eta mana? Langit dijunjung, bumi dipijak. Urang ditincak aya di mana? Mun mana urang Jakarta hirup di Cipoek, buang kebiasaan Jakarta. Hilangkan kebiasaan Amerika Serikat. Pakailah kebiasaan Cipoek City. Gitu, ya. Ketika sekarang kita penuh dengan kesedihan dan kanalangsaan, la tataraqqab furugul akyari. Kamu gak usah menunggu-nunggu. Kapan sih hilangnya semua penderitaan ini? Kok sejak awal sampai hari ini urang dengan sedih dan bingung. Tibaran asup ka pesantren jadi santri ataksiri ngan sedih jeung sedih. Ngan teu boga duit. Kita udah hari buka duit kan Gusti. Ya. Ieu teh awak dengan geringan we ya rek cageurna Gusti, cager. Jam 3 jojorowokan sabeker. Untuk kare 3 paur. Untuk ke jam 3 untuk. Wah, tugas jam 3 sahur eta mah. Kamu jangan menunggu-nunggu kapan datangnya kesenangan dan hilangnya kesedihan. Kenapa? Fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabati lahu. Karena itu akan membuat kamu hilang apa? Hilang permataku. Hilang harapanku. Jadi kamu akan hilang jati
jati diri. Ketika kamu jadi santri, hayo ya berkeluh kesah. Cek si Deden aing dengan geringan, iya teh, mas subuh udang sare batur ngadahar kulup naut, aing mah kahuapkeun obat. Dan cek dokter ulah kaliwat selama 7 bulan. Aing mah hirup ku obat. Setik gering, setik terbuka duit, setik diciduhan batur. Lamun orang hayang mikiran begitu, akan hilanglah jati diri kamu sebagai orang yang berobat. Kamu hilang jati dirinya, bener. Karena terus berkeluh kesah. Atuda. Kuno saya puasa. Atuda mah. Kuno setengah ngaji, biar baik, goblok. Jangan berhayal, jangan menunggu-nunggu hilangnya. Gini geus bosenan maleungit. Nya. Sia gering, nyeri. Aya tungtungna teh. Engke dia leungit nyeri. Aya maleungit. Pernah tuh di dia nu nyeri huntu, awe pernah minan aya tungtungna teh. Ayeuna mending teu. Kalau mah gagahulan si deui teh. Kira tang diupahan da ge cager. Nu nyeri huntu teu kudu diubaran, gerak teh. Engke ku kalamian mah cager. Geus cager ceri deui pake tok aya tungtungna. Di dunia mah nyeri aya tungtungna, ngeunah ge aya tungtungna. Fima wa mukimuka fihi pada sesuatu yang telah Allah tetapkan. Kayak orang gelisah tapi gue bahaya. Orang yang disebutkan kieu dan ayo berkeluh kesah. Tungtungna orang terlibat karena takdir orang. Ayeuna orang terdeticak hayal ke Jakarta, orang menjadi anak presiden. Itu betul mungkin. Dia gering Gusti, kenapa saya lahir dari orang tua saya? Kenapa saya tidak lahir dari seorang Jokowi? Beureun aing teh bahagia sama aya teh. Bahagia anak presiden, anak bupati atau anak camat. Tong gigituan, syukuri apa yang hari ini menjadi takdir dan nasib kita. Kalau hari ini kamu menjadi anak seperti ini, insya Allah besok kamu akan jadi menantu presiden. Presiden kampung Tegal Cekek Pasir Gantung. Mana Tegal Cekek Pasir Gantung? Itu terlalu mulai saya tak. Jadi jadi untuk loba ngahaya. Hiji deui. Ya, pas. La tastagribu wal aqdari madum tafi hadid dari fa innaha ma'brozat illa ma huwa mustahiqun wasfaha wajibun naga. La tastagrib ojo milang-milang heran. Ya lagu ini lagu Roma Irama. Herman. Heran. Wa alak dari ing tumibane piro-piro kasulitan madum ta indal salagine tetep sira fi hadid dari indal iki alam dunia. Faina maka satune hadir dari iku ma'abrozat orang nembongkeun yasima ilama angin ing perkara huwa utawi yasima iku mustahikun kang pasti waspaha ing nyipata ing sifat yasin wajibun lan wajib yasima nakah ing sifatane yasi hadita. Lain anehnya urang mah ieu teh asa can meunang kabahagiaan ngan sedih jeung sedih, susah jeung susah ieu teh. Ieu musafir. Lantas tagrib wuku al-aqdari, jangan menganggap aneh segala kesulitan. Jangan kamu menganggap aneh terhadap segala kesulitan. Si itu bingung, aneh.
si ieu lewe tong aneh, si itu gantung diri tong aneh, si eta gantung maneh tong aneh. No, tong aneh, lantas dah di buku lenter tong aneh. Di dunia kalau bakal kesulitan jangan bingung. Madama madunta fi halidar, selama kamu hidup di dunia, selama kamu hidup di dunia jangan aneh. Kalau banyak dengan kesulitan, malapetaka, musibah. Seperti lagu ke nih, ya, nanti nih, perdamaian, bom atom kau ledakan. Pokoknya lah, ya. Rumah sakit kau dirikan, orang sakit kau obati, bom atom kau ledakan. Aneh tak? Tak aneh. Dari dunia mah gitu. Yang ini bikin rumah sakit, yang ini bikin penyakit. Betul tidak? Yang ini bikin anak, yang ini mencekik anak. Betul tidak? Yang ini menikah, yang ini sedang tahlil. Coba lah menikah kabeh, urut tahlil, udah pinuh dunia, ya, atau tahlil hayu-hayuan, urut kawin-kawin, ya dunia. Jadi dalam rangka menetapkan keseimbangan dunia, belah diparaeh, belah dikanorokan. Maka ketika sekarang virus COVID banyak memakan korban, berapa ribu yang meninggal di muka bumi, maka ada lockdown. Maka kita balas kematian yang banyak gara-gara COVID dengan kelahiran.